tembong deui langit di tepani papa tong nokon eng te tembong deui film di war batera are tina kariwe papa anu kawasan arere tina kariwa papasra anu kawasan apa naika spesial masih keluarga besar Saiful Hajar panita anu bagus asih masih baru putri Artika di sini ya sebut-sebut apa mandor pele apa mandor pele apa mandor pele apa mandor pele iya apa yang punya lagu masih aje ya buat apa mandor pele yang punya wilayah kawasan
sore ningkul ka asa papa tong kono ibur telur layang awahan re pamitan oh mah tong kajong jona anu kawasa pak emu tina karyo pak pasra anu kawasa atur nuhun kanggo bapak yang punya lagu di penuh. Terima kasih banyak.